Sampurasun wargi-wargi Sunda sadayana tepang dangu deui sareng simkuring dina ieu channel. Simkuring ayeuna bade neraskeun hanca carita si Kidang Kilat Jago Tanding. Carios ieu karangan simkuring pribados. Mangganya wargi-wargi Sunda sadayana anu teu acan subscribe di subscribe heula nya channelna supados simkuring dina medar cariosna leuwih sumanget deui sareng tiasa midangkeun carios-carios anu tiasa ngahibur kaum dangu di mana bae ayana. Mangga ayeuna cuang kawitanan. Cerelat kajeleng harita Parman jeung Aki Ranggalawe teh geus pahareup-hareup lir ibarat dua lawan anu rek ngajajal sakabeh kamampuan anu dipimilik ku lawan-lawana atawa rek saling ngalah nyawa lawan masing-masing eta dina kaayaan waktu harita. Sok ujang ayeuna gunakeun heula ajian anu kahiji anu ngandung kemampuan tanuh age hayang nyaho sabaraha kuat kemampuan Saripati Bumi anu geus diserap ku ujang. Sok gunakeun ku Aki ayeuna bakal diserang. Ceuk Aki Ranggalawe bari neuteub antep ka Parman anu geus kokoh sukuna teh dina batu eta guha. Mangga Aki mangga. Harita Parman langsung ngawatek ajian Kidang Kilat anu ngandung hawa bumi. Waktu eta teh sukuna rapet kana taneuh lir ibarat dilem tegerak kawas biasana. Cerelat hiuk des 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 cebrot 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 bledak bleduk bledak bleduk cerelat celek. Harita sakilat Aki Ranggalawe sanggeus neunggel narajang anu kacida ngabahayakeun lamun lawana anu diserang ku manehna ata-atah mah dina pangartina geus kabayang bakal cilaka. Tapi dina waktu eta kulantaran Parman ngagunakeun kemampuan ajian Kidang Kilat anu ngandung Saripati Bumi teu keler-keler awakna teh tetep tagen tegerak saeutik-eutik acan lir ibarat sukuna teh bener-bener dilem nempel kana taneuh. Syukur ujang, syukur Aki kacida bungahna ningali kaayaan ujang ayeuna geus mampu ngawasa eta ilmu. Tapi ari ngagunakeun mah ulah di dieu mah bahaya, tempatna bisa hancur ngan saukur kudu ngabuktikeun ujang teh sabaraha kuat kemampuan ayeuna geus yakin ujang teh ngawasa ajian raga bumi secara hebat. Tah ayeuna anu kadua Aki hayang nyaho sabaraha kemampuan jeung hebatna Saripati cai anu geus ku ujang dikawasa. Sok ayeuna mabuktikeunna ujang kudu ngaluarkeun eta kekuatan kana eta batu anu aya di hareupeun ujang. Sok Aki hayang nyaho kumaha eta batu lamun kakeunaan ku eta ajian anu dikaluarkeun ku ujang. Sok lakukeun ujang. Ceuk Aki Ranggalawe waktu eta langsung nitah kitu ka Parman. Mohon mangga Aki mangga, insyaallah ku abdi bade ditingalikeun ka Aki. Sanggeus nyarita kitu Parman teh peureum dua leungeunna teh disilangkeun di hareupeun dada terus ngawatek ajian Kidang Kilat anu ngandung hawa tiis. Harita awakna teh ngageter ngaluarkeun ngebul kawas es teu lila tina dua dampaleungeunna teh kaluar tetesan
cai kawas es terus-terusan netes sanggeus kitu pelesat dua gumpalan es anu kacidati isna teh nyamber batu anu aya di hareupeunana. Atuh eta batu teh sanggeus kakeunaan ku eta kakuatan langsung kabulen ku cai es anu langsung rapet lir ibarat beku. Ngebul kumaha kaayaan es batu. Aduh hebat Ujang, hebat syukur aki kacida bungana ningali kaayaan kieu mah syukur geus ayeuna sok buktikeun kakuatan seuneu atawa saripati bumi anu geus dikawasa ku Ujang. Aki hayang ningali sok buktikeun kumaha kakuatan anak. Cek Aki Ranggalawe bari unggut-unggutan seri leutik kulantaran bungah ningali kaayaan incu sakaligus muridna geus ngawasa dua kakuatan secara sampurna. Mangga Aki, mangga, insyaallah ku abdi oge bakal buktikeun kakuatan ajian kidang kilat anu ngandung hawa panas teh. Cek Parman bari tuluy teu ngalilakeun waktu deui ngawatek eta ajian anu ngandung hawa panas. Dua leungeunna teh diselodorkeun ka hareup, ngageter awakna teh beuki lila beuki ngebul, sakujur awakna teh ngaluarkeun haseup lir ibarat seuneu panas anu karasa ku Aki Ranggalawe oge dina waktu harita beuki lila kaayaan di eta tempat teh panas. Ngan bubuhan Aki Ranggalawe oge ngagem ajian eta tangtuna hawa panas eta teh bisa ditiiskeun ku manehna ngaliwatan kakuatan ajian kidang kilat anu ngandung hawa tiis. Sanggeus karasa panas hawa teh ngadadak dua dampa leungeun Parman teh ngaluarkeun seuneu ngabebelak blesat eta seuneu teh ngablesat neunggar kana batu anu tadi digulung ku hawa tiis tina kakuatan ajian kidang kilat anu ngandung kakuatan cai. Bledug prai eta cai teh langsung ngalembereh lir ibarat es anu geus liur kakeunaan ku eta seuneu mah langsung jadi cai deui. Saperti biasa batu ge geus teu kabulan ku eta es kitu dina waktu harita kaayaanana. Syukur Ujang, syukur Aki kacida bagjana Ujang teh ayeuna geus luar biasa. Aki bungah Ujang, bungah sok ayeuna buktikeun ka Aki, tingalikeun ka Aki kumaha kakuatan ajian kidang kilat anu ngandung hawa angin atawa saripati angin teh. Aki hayang ningali Ujang, sok geura watek kaluarkeun Ujang. Cek Aki Ranggalawe harita langsung nitah kitu. Atuh Parman teh ngan saukur unggek waktu eta awakna langsung ngajorelat rada ngajauhan ti Aki Ranggalawe. Teu lila ti harita awakna teh geus muter. Waktu eta mah teu cicing awakna teh muter kawas gangsing. Teu lila ti harita wush ngadadak ngaguruh lir ibarat aya angin puyuh lilimbungan di eta tempat ngan teu kaciri kusabab Parman teu hayang ngaruksak patempatan eta. Jadina tengan saukur ningalikeun atawa nembongkeun ka Aki Ranggalawe kaayaan manehna geus ngawasa secara sampurna
eta ajian dibuktikan sora angin teh ngaguruh bener-bener kadenge ku ceuli maranehna dina waktu harita. Syukur ujang, syukur geus ulah dicoba di dieu eta mah bahaya, bisi batu amrol, tempat ieu amrol kan kalah ngaruksak alam. Ulah ujang eta mangke digunakeun atawa dibuktikanana lamun geus urang kaluarti ieu gua ayeuna mayap. Cua ngobrol deui ujang, cua ngobrol samemeh balik ngobrol heula, sabab aya hal penting anu bakal dicaritakeun ka ujang dina waktu ayeuna. Khususna mah ujang teh nepikeun ka waktu ayeuna kan penasaran hayang nyaho di mana kolot ujang lain kitu ujang. Ceuk Aki Ranggalawe dina waktu harita langsung nyarita kitu atuh puguh bae. Parman teh curing hak kulantaran geus puguh hayang geuwat nyaho kumaha kaayaan indung bapana. Aduh leres Aki leres atuh puguh bae. Abdi teh parantos penasaran kacida kumaha kitu. Sok atuh enggal carioskeun ka abdi di mana sepuh abdi teh Aki. Ceuk Parman nyaritana bangun sumanget kacida. Sabar ujang sabar, sok ayeuna mah diuk heula ujang, diuk heula diuk engke oge bakal nyaho sagala rupana. Sok diuk heula jeung inum heula tah inum cai kulantaran ayeuna mah geus beres sagala rupana. Tinggal nguji kemampuan ujang secara nyata engke di luar guha jeung deui engke dina waktuna ujang nyang hareupan lawan anu berat ngan tetep bae Aki rek mepelingan kade ujang kade ulah sambarangan dikaluarkeun namun teu kapaksa mah, sabab saha bae engkena anu kakeunaan kakuatan ajian kidang kilat opat unsur sanajan hiji-hiji oge digunakeun ku ujang moal kuat komo deui lamun sakabehna digabungkeun ngajadikeun kekuatan anu kacidarokahana. Ceuk Aki oge bakal hancur lir ibarat lebu naon bae oge anu kakeunaan ku ajian kidang kilat anu dihijikeun opat unsur engkena. Jadi kade ujang kade ulah sambarangan digunakeun. Aki mah teu ngaharepkeun kemampuan ujang teh digunakeun sambarangan, digunakeun keur mateni jalma. Teu hayang Aki mah teu hayang. Aki mah nurunkeun ilmu teh keur ngajaga diri, bisi aya kararepet, bisi eueuh jalan deui kakara heg digunakeun. Tapi ulah kena ujang ambek ka jalma anu di sanghareupan langsung digunakeun. Ulah kade ujang ulah kudu disabaran heula, kudu dipepelingan heula, anu salah kudu angka bener heula. Lamun geus teu bisa kakara jeung deui eta oge lamun geus eueuh jalan deui kakara heg gunakeun sakabeh kemampuan anu ku ujang dipimilik engkena teh ujang kade kasep kade. Ceuk Aki Ranggalawe nyarita panjang lebar mepelingan sagala rupana kulantaran sieun ilmu anu diturunkeun ku dirina ka Parman digunakeun kana jalan anu salah. Mohon Aki mohon insyaallah moal abdi mah moal ngagunakeun kemampuan anu dipimilik ku diri abdi kana jalan anu teu sae. Moal sing percanten Aki sing percanten ayeuna mah sok geura terangkeun abdi parantos panasaran di kampung kur dugikeun ka ayeuna teh sok ngemutan kaayaan Ibu Rama abdi di mana salaresna. Ayeuna teh yuswa abdi parantos leuwih ti 20 tahun geuningan teu acan terang kaayaan Ibu Rama abdi. Abdi teh hoyong munjungan, hoyong ningali kumaha pameun teu Ibu sareng Rama abdi kumargi waktu masih alit mah abdi teh hilap deui kumaha kaayaan pameun teu bapa sareng ma abdi teh
Aki tah eta abdi teh hoyong terang Ibu Rama abdi kawas kumaha. Harita Parman geus teu kuat nahan cai mata kulantaran geus lila manehna teh nahan parasaana kusabab embung ngulik elmuna kaganggu ku eta kaayaan. Sabab lamun teu fokus geus pasti sagala kamampuhan anu kumanehna diulik moal nyerep moal kapimilik secara sampurna. Tapi kulantaran ayeuna mah sagala rupana geus beres geus katarima ku dirina, jadina teh kawas meupeus keuyang atawa kawas balas dendam langsung sagala parasaana dina waktu eta dikaluarkeun. Sabar Ujang, sabar Ujang. Sok ayeuna mah diuk heula sing tenang nginum, ulah sedih. Komodo engke lamun geus nyaho sagala rupana sing sabar, sing tawakal Ujang. Ulah ngagugu hawa nafsu, ulah Ujang kadenya kade. Aki mah teu ngaharepkeun Ujang teh eleh ku hawa nafsu. Teu hayang aki mah Ujang teh sabar, tawakal, sabab sagala rupana oge geus ditakdirkeun ku Maha Kawasa. Rek ngeunah, rek henteu, rek pahit, rek amis, sagalana oge geus ditangtukeun ku Maha Kawasa. Tak eta oge anu kaalaman ku Ujang jeung kulawarga. Ceuk Aki Ranggalawe tetep bae samemeh nyaritakeun sagala rupana langsung nyarita kitu mepelingan. Muhun Aki muhun, tapi sok geura carioskeun ka diri abdi mah parantos teu kiat. Aki tos teu kiat hoyong geura terang di mana Ibu Rama abdi teh. Harita Parman masih nanya kitu bari nyusutan cai matana kulantaran teu kawasa ditahan deui. Nya atuh sok ayeuna ku Aki sagala rupana bakal diterangkan, tapi kahade sabarnya Ujang sabar. Ceuk Aki Ranggalawe bari derekdek langsung nyaritakeun sagala rupana ditek-tek di awal nepi keur ka akhir kumaha kaayaan manehna bisa mawa Parman kat luhur gunung. Sagalana dicaritakeun eueuh anu kaliwat. Atuh Parman teh waktu eta nepikeun ka ngaranjuk sanggeus nyaho sagala rupana geuningan indung bapana teh geus teu aya di kieuna. Aki nah leres eta teh Aki, Bapa sareng Ma abdi ditandasa ku para rampok anu dipimpin ku Ki Bewok. Leres eta teh Aki, leres teu salah cenah mah kapungkur setiap abdi naros mak sareng bapa abdi teh aya. Nah geuningan ayeuna Aki nyarioskeun tos pupus. Nah kumaha eta teh Aki, nah leres eta teh leres henteu Aki, leres henteu. Harita Parman terus-terusan nanya kitu bangun can percaya sanggeus nyaho sagala rupana geuningan indung bapana teh ditandasa ku para rampok anu dipimpin ku Ki Bewok. Hampura Ujang, hampura Aki teh salila ieu ngahaja nyumputkeun sagala rupana supaya Ujang teh bisa ngareksekeun sagala latihan nepikeun ka akhir. Jeung deui teh salah Aki teh salah nyaritakeun indung bapa hidup teh aya ngan ayana di mana? Di alam barjah Ujang, aya di alam barjah teu ka mana-mana bapa jeung emak hidup teh. Dina waktu harita Aki Ranggalawe nyaritana teh sorana kacida peurana kulantaran ilu sedih sanggeus ningali kaayaan Parman anu kacida sedihna sanggeus nyaho sagala rupana ayeuna dicaritakeun ku dirina. Hampura Ujang, hampura Aki, hampura sakali deui hampura. Lain teu hayang nyaritakeun ti
baheula lain ujang lain aki teh sieun ujang teu kuat sabab lamun ujang kabengbat geus pasti ujang teh moal sanggup ngawasa sakabeh ilmu anu diturunkeun ku aki tah eta pamaksudan aki teh ujang. Ceuk Aki Ranggalawe harita terus-terusan nyaritakeun sagala rupana bari nepakan tak-tak Parman anu dina waktu eta reumbai ku cai mata teu kawasa nahan kasedih sanggeus nyaho sagala rupana. Gusti teung teuingan Ki Bewok mun ditelenges kitu Aki, aduh Gusti kumaha ayeuna abdi Aki, piraku abdi kudu ngantepkeun jalmi-jalmi kawas kitu kalayaban bae Aki, piraku kudu diantepkeun Aki. Harita Parman terus-terusan nanya kitu bari nyusutan cai matana. Nya ulah diantepkeun ujang, ulah diantepkeun kudu disadarkeun ngan pepeujeuh ulah boga niat hayang binasa, ulah cek Aki oge ulah ujang mah kudu boga niat teh hayang nyadarkeun tina kalakuan salahna, kacuali manehna teu bisa disadarkeun terus kalah ka arek ngalah nyawa ujang, tah eta mah karep ujang tinggal nangtukeun sikep tapi kahade sakali deui kahade ulah boga niat hayang binasa, ulah ujang ulah Aki mah teu hayang ilmu anu diturunkeun ku Aki ka ujang teh digunakeun keur malas dendam teu henteu ujang. Geus ayeuna mah ulah sedih deui, sabar cek Aki oge sabar, tarima tawakal sagala oge geus aya takdirna masing-masing ujang. Ceuk Aki Ranggalawe tetep bae dina waktu eta terus-terusan mepelingan. Harita Parman teh can nyarita masih keneh reumbai ku cai mata tapi dina batina teh ngagerentes. Bewok awas ya Bewok, lamun Andika masih keneh aya dina jalan teu bener dina waktu ayeuna ulah sambat ka diaya. Andika bakal adu harupan jeung kuring. Bewok awas ya. Eta anu dina waktu eta ngagolak dina jero hate Parman. Geus ujang geus ulah loba pamikiran deui ayeuna mah hayu yap urang kaluar kulantaran ujang geus beres sagala rupana yap urang kaluar sabab samemeh Aki engke ngijinan ujang turun ti ieu gunung Aki rek ngajajal deui sagala rupana sacara nyata di luar ulah di dieu bahaya di dieu mah bisi ruksak ieu guha sabab dina waktu nama ujang teh pasti bakal perlu deui ieu tempat. Ayeuna hayu tuturkeun Aki ujang ulah sedih ujang hayu yap blesat les. Sanggeus nyarita kitu Aki Ranggalawe teh langsung miheulaan kaluar ti eta guha luncat anu saukur sakilat geus leungit ti eta patempatan. Atuh Parman oge teu cicingeun, manehna oge langsung melesat nuturkeun ka mana Aki Ranggalawe indit. Waktosna ka Bujeng Sep cag urang tunda cariosna dugikeun ka dieu heula kumahanya kaayaan Parman sanggeus nyaho sagala rupana geuningan indung bapana teh ditandasa ku Ki Bewok. Insyaallah kapayuna cariosna ku sim kuring diteraskeun deui. Ayeuna cag dugikeun ka dieu sapunyere pegat simpai paturai patepang deui mangga permios.